Apal tang teu maneh. Da colongan teh. Nulungan naon? Saran. Ho ho ho. Well, wih. Jalan geus madodet. Setelan geus gagah kieu. Ya koboy. Kamarana can daratang ieu euy. Duh. Kamarana ieu barudak. Kamana euweuh penumpang di itu. Duh. Perak-perak acan itu duit teh. Bensin euweuhan. Setelan geus gagah. Rumit ieu mah hirup teh euy. Eh. Mana penumpang teh? Hah. Anjing. Jerenuh kieu. Sarap penumpang euweuh. Rumit hirup teh ah di lieur kieu. Ampun, ampun. Penumpang ieu. Eh, ari iuran. Iuran naon? Ngababaian. Atuh can ge meunang penumpang. Ari aing ngabaian. Ojek. Urang ge hese, ge hem ngopi euweuh. Hiji nge, dua nge. Ai ojek jeung ieu. Nah, teh eling tahan sih. Ya kieu geus nagih. Aing can aya duit. Oh gelo meureun. Butuh mana? Aya aya. Waya kieu geus nagih teh riweuh nya hansip teh. Uang beuian. Ngomong cing bener tah. Aya lepel. Aing nagih gesut maneh mah. Aing ngomong balelo bener geura. Buru bayar ieu. Bayar. Euweuh engke we. Buru bayar eh. Eh, bejaan can boga ieu teh. Engke we atuh euweuh nih balageun ku urang. Eh, buruan bayar ieu. Ojek ngebeuian. Ngomong cing bener tuh nih. Eh, bayar. Ampun bejaan euweuh-euweuh. Mending hese nya tukang ojek nanya 5.000. Gaya we diolakeun. Ai kaayaan euweuh. Atuh bayar tuh atuh. Euweuh ieu mah. Eh, numpak nya. Eh euweuh naon dibikeun. Tuh wih. Oeng me oe. Lieur ah hansip teh. Kena naon euy? Iya, itu keneh geura hansip teh. Geus nagih. Aya uang beuian, bos. Duh bayar heula din. Lieur aing mah. Isuk keneh nagih. Urang karek datang mah nya atuh geus dibayar deui ieu teh. Buru ke digantian ku urang. Uang kebelian. 5.000. 5.000. Heeh. Iya. Tuh, RT hiji geus, RT 2 geus. Lain mah ojek jeung RT itu. Lieur. Ngan 5.000 eta teh. Heeh. Bayar atuh idut. Euweuh urang can meunang penumpang, can naon geus nanagih. Lumayan ieu mah. Buru aing nginjem heula din ku aing gantian lieur ieu mah satpam di. Urang aya 5.000 ieu jeung kopi. Bayar heula we ke geus menang penumpang ku urang digantian. Ah, puluh mana mana. Ganeng mana? Ieu aya. Ieu. Ya ah. Ini enggak nya. Oh, tuliskeun cing balik. Ya, Ngomong cing bente. Nah, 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 no, nice, nice. Balik ini. Nah, nun. Iya. Enggak, maya. Karek datang ka dieu, nya geus titah mayar. Kaya we elit. Tok, oh, oh, ayo mayar waktu ujian 5.000 lumayan. Motor teh naon? Ya boga motor dioprek wae sih. Itu ieu naon? Kekertekan wae. Cing injem tang. Hah? Injem tang. Tang boga teu? Mana boga teu? Asa aya tang teh euy. Naon nya motor teh ih. Ya. Naon sia nu kieu? Tang ieu mah. Kutang goblok. Apal tang teu maneh? Da cek batur mah ieu teh kutang. Heuh sarua nu kieu goblok. Tang ieu mah tang nu paranti muter ieu. Ieu ge paranti dioprek. Allahu akbar. Maneh ge da resep nu dioprek nu kieu geuning. Ah. Tuh mana-mana ih jelema aing lieur. Bieu hansip ini si Udin nginjem tang dibere kutang. Lieur meureun budak teh. Ayeuna lieur aya maneh mah ngomongna minjem kutang. Nya geus urang teh dibere kutang, aing mah di imah-imah niat mawa kutang. Maksud urang teh tang paranti ieu ngomekeun motor. Tuh, tukang ojek daekeun teh nya. Kudu teko duit, urang teu boga duit pisan. Leumpang capek. Nggak itu bawa ke bengkel lah, tong dioprek sorangan. Mang ojek. Kemana? Bisa nulungan teh? Nulungan naon? Abi bade ka ditu. Abi tos di bade ka ieu, bade ka keluarga. Keluarga? Nya, abi di ditu. Abi tos di Palestin. Tapi teu gaduh aci saya oge ieu. Wios teu? Jeung naon teko atuh da urang mah butuh ge duit. Tulungan atuh ah. Mana tuh dia? Dibawa wae. Anterkeun we atuh karunya. Ayo atuh lah. Yuk. Ya tuh. Bawa heula. Sok. Hurungkeun mah. Kade di jalan. Oh, gimana? Sok, Chan, sok. Duh, naon eta? Tadi itu kanan, mah capek ke Palestin. Ka ditu, sok tuluy. Oke, itu. Hop, Mang. Gimana dia? Heeh, tah ieu. Oh, sok atuh jig atuh. Ah, nuhun nya tos ngajajap abi. Oh, heeh. Hayu nya. Siap, hayu. Aduh, ngentos geus ka geus nepi deui di imah. Duh, untung aya tukang ojek oge. Alhamdulillah nepi deui di terus tadi leumpang. Geus, Dut. Geus. Naon kada mawa kitu atuh. Ieu kalau dibere panci keur nganterkeun teh. Bere duit teu. Heeh, cenah teu boga. Wah. Gara-gara saya gak naik ojek, sampai kudu naik ojek dong. Ah, ojek. Bade ka mana itu, Dek? Mana? Iya. Bade amang. Kali dibawa labu. Em, Ayo Dut. Gila nganterkeun budak teh. Ini ngompol di sini. Bawa ieu seleungit. Geus penasaran ieu. Cing coba. Si aya ieu ieu roh. Ieu naon fungsina ieu. Low, low. Penasaran. Goblok. Tuan Raja